Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, nami abdi Kusnila, abdi ti kelas 14. Dina dinten ieu abdi bakal macakeun sajak anu judulna Lagu Hirup karya Edi D. Iskandar. Lagu Hirup karya Edi D. Iskandar. Unggal poe, unggal lengkah, nataan tanggal dina kalender. Angger aya nu diarep-arep. Ari umur melesat henteu kajeeng. Dina beja, dina carita, teu weuleuh aya nu miheulaan. Warna-warni kajadian teu pikarep da puguh katalimbang rusiah. Dina sakeclak cimata aya kasedihan nu teu kedal. Dina kongkolak kahirupan aya nu milang teu mulang deui. Sakitu anu dipikahatur, hapunten bilih aya salah tina ucapan ataupun perilaku. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.